halaman 80 nih. Kan tenang kan. Ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi he pangeran abdi. Ana ari abdi eta al jahilu anu bodoh. Tinyaho. Dihali ilmi dina tingkah nyaho abdi. Li anama karena senyena perkara indi nu tetep itu madi abdi. Minal ilmi tina ilmu eta kolilun sa'uti. Fawaritu kolil eta pihukmil adami dina hukuman ewu. Wa aedon dei fahuwa mangka ari itu ilmu kolil te eta aridun anu anyar-anyaran. Alaiha dina itu sifat. Wal aridu jeung ari anu anyar data, ari anu anyar eta bicoda dijawali aya dina bebeneran eueuh. Jadi barat eueuh sakura. Kapas kama seperti perkara maron geus kaliwat summa. Pakai pala akunu. Mangka tingkah kumaha teu kabuktianana kaula eta jahulan anu bodo. Loba bodona anu kacida bodo. Ae kasiro jahli tegesna loba bodona di hali jahli dina tingkah bodo kami. Munajat musonib ka Allah Ta'ala. Ilahi ana jahil di ilmi. Pakai pala aku jahulan kasiro jahli di jahli. Kuring teh bodo dina nalika nanyaho. Rek kumaha teu banget bodo dina nalika na bodo. Jadi ieu teh ngaku yen teu boga kanyaho. Ilmu mun aya ge saeutik, cenah ari saeutik mah sarojeng eueuh. Kalimpas kudu loba saeutik. Batur boga 3 miliar urang boga saperak, sarojeng eueuh saperak saeutik. Nah ieu teh lamun bahasa di dia ieu teh keur naikeun darajat maqam mubtadiin maqam abidin maqam supaya jarang di muridin kita lamun make bahasa tauhid hakiki mah ieu teh juga aya musyrik kopi keneh Allah nyaho ka tida urang nyaho mangesan ari nyaho mangesan mah sarua jeung Gusti jeung teu nyaho sabenerna meureun boga pengakuan seutik mah meureun. Ari cek dina tauhid khosma kudu kieu Allah Ta'ala uninya kuring mah teu nyaho geus kitu lempeng geus. Ulah make nyaho mah eusan. Ari nyaho ngan saeutik maksudna kumaha musani teu dia teh. Kuring teh dina keur nyaho teh teu nyaho. Lamun aya ge ieu teh ka nyaho upama dohir di diri kuring jeung makhluk teh. Jadi eta maneh nyaho. Lah nyaho ieu mah saeutik. Nyaho nu saeutik cenah loba mah sarua we jeung eueuh. Ieu teh keur ngaladangan mahjubin ieu teh. Supaya si mahjubin nu sok ngaku nyaho teh lila-lila jadi ngaku teu nyaho. Model kieu mun maneh resep kana dunya sing inget. Sanajan aya nikmatna eta dunya teh saeutik nikmatna. Sok dahar gayem dahar nakeun dah keur digayem lepe geus teu karasana naon itu lagi. Aya ngeuna aduh aing cenah ngeuna euy. Tos ngadahar anu ngeuna sia tadi ayeuna mah geus teu lagi teu karasa ieu ngeunah henteu. Sok ajaran. Ta eta teh bahasa anu kamanusaan gitu, bahasa kamanusaan. Lamun ecek ilmu tahqiq mah dia teh. Ngeus. Ya terek ngak, eweh weh ngeus. Nyak bodoh weh, ulah make aya nyaho saeutik. Ari aya mah nyaho saeutik juga aya ka nyaho anu teu saukuran jeung Allah. Sagitu bisi musyrik ilmu masalah. Maksudna mah ieu teh rek ngaleungitkeun ka nyaho nu diaku ku manehna. Lamun maneh pramana nyaho, Allah nyaho, nyaho maneh mah saeutik kana jumlah ka nyaho anu dikanyahokeun ku Allah. Ari saeutik wa sarua jeung eueuh. Nah, jadi supaya
ngangen-ngangen eueuh ka perkara anu aya sagitu. Ieu teh keur tahapan-tahapan supaya urang bisa ninggalkeun perkara anu aya. Saperti kieu. Urang teh sok neangan wae untung, neangan kanikmatan dunya. Cek guru teh, cik maneh teh seutik-seutik atuh. Ulah munur tina ladat dunya, mun dahar tong neangan nikmat. Lamun hayang cicing tong neangan nikmat. Kemenangan kangunahan dunya wae dina cicing, dina dahar, dina sare, dina naon. Sare hayang ngeunah, dahar hayang ngeunah. Neangan ngeunah wae sia mah. Getak nungtunganan urang-urang kahayang kurangan. Kahayang terhadap kanikmatan. Aya nu neangan dina dahar neangan kaalusan, sanggeus dahar aing jag-jag, sanggeus jag-jag rek ngaji, rek digawe nu manfaat tah kitu. Lirik nem arek nyaina nikmatan dina dahar. Cicing deket kolot, ya teh supaya menang kaalusan tina cicing jeung kolot. Gawe ngan dititahan wae, syukur ieu tah kaalusan jeung kolot teh kitu mah. Rek nyaan aing mah cicing deket kolot hayang nikmat. Orang itu kalau teh nitah ya mere tara, wah aing ngerugi euy cicing deket kolot teh ribuh. Tuh, pan ieu jadina. Jadi urang teh dina segala perkara teh mundur tina kanikmatan, diganti ayeuna mah himahna lain nikmatan, tumpak motor hayang nikmat, tumpak mobil hayang nikmat lain, neangan kamaslahatan. Mun hayang teu neangan nikmat mah, anu penting jag-jag mobil asal nepi we lah, lain teh kagayaan. Jadina hartina naon mun hayang teh bahasa pepatah mah, ulah lumpang dina hayang tong cicing dina embung. Saeta. Guru kumaha atuh, cicing mah dina undang-undang Allah, lumpang na undang-undang Allah. Rek hayang rek mung Allah nitah pigawe. Rek hayang rek mung Allah nyaram cicing. Allah nyaram cicing, Allah migawe. Allah nitah pigawe. Rek hayang rek mung, tak guru kitu. Hartina urang teh teu nuturkeun ka hayang nafsu. Tah ieu teh kieu jang, ngan ieu rek ieu teh bisi bingung kumaha cenah ku keur ngaji ilmu temumuk ni kitu. Mata hikam teh can pati jero mun ditungkeun. Jelma saryono nak jangan, wah maji hikam bagian wali sini. Dibandingkan yang jam yang muklim, jauh kan yang sanggara wajan hikam itu. Itu. Nanti ya bahasa, masalah bahasa pikiran, abis di nungaku kuring bisa, lah mana yang boga bisa, arisa etik mah, dibanding Allah. Kalau yang Allah, nu ayah di aku kemana enak, supaya diangan-angan Allah, lila-lila mah, ngaku teboga, tak gitu. Orang jami yang muklim mau ngisi jero. Ma Allah bisa, maneh mah teu bisa. Allah Ta'ala nyaho, maneh mah teu nyaho. Sama sekali, itu bukan nyaho seutik oge. Sebab nyaho anu aya dianjeun, nyaho anu Allah. Dan nyaho seutik maneh mah dinyahokeun ku Allah. Itu kan. Itu bukan Allah, hirup maneh. Hirup mah Allah, lain maneh. Keur hirup teh maneh mah paeh, komo keur paeh. Jadi oh bahasa komo teh nya. Keur hirup paeh, keur paeh-paeh. Jadi hirup jeung paeh teh makhluk mah saatur. Bisa jeung teu bisa akur. Akur naon? Teu bisa. Keur bisa teu bisa. Keur teu bisa teu bisa geus mugua teh. Mata ku ceuk arifin mah tara wae aya jeung eueuh teh makhluk. Keur aya ge eueuh, keur eueuh ge eueuh. Naon sabna keur aya eueuh? Ayana lindung manehna nu Allah. Keur nyaho teu nyaho. Keur teu nyaho, teu nyaho di sarawae. Ari mah pan jiga aya nu unak usuk. Gusti abdi teh keur nyaho ge teu nyaho. Tangtu keur teu nyaho mah abdi teh banget teu nyaho. Tuwan. Jiga aya unak usuk. Nah, ieu teh keur supaya ngarti pikeun jalma-jalma anu dina makom abidin anu marahjud. Ieu keur ngalumpangkeun hatena mahjudin. Nu sok ngaku kuring boga ayeuna mah supaya teu diaku nu manehna tak kitu ieu teh. Lamun rek ngaku oge nu manehna eta sarua jeung eueuh. Maneh hirup heueukeun hirup nu maneh. Tapi hirupane mah ku roh, ari hirup Allah ku hayatna. Jadi hirup Allah mah ku hayatna, hirup maneh mah ku roh, hirup ku roh mah sarua jeung paeh. Tak kitu yakukeun we urang teh teu hirup keur wae hirup teh. Sabab hakikatna mah ieu teh paeh ari hirup ku roh mah. Da yang mimiti aya tungtung. Nah eta teh marifat amban. Keur ngalempangkeun hatena mahjudin supaya jadi arifin. Tah kitu. Wa ata jeung datangkeun musonif. Cici gotil mubalagot kana sejat mubalagot.
jahulan. Lima, karena perkara pidalika tetap itu madinah itu sejak mubalagoh min domi jahli tina kumpulna bodoh ila jahli karena bodoh. Jadi maksudnya sejak mubalagoh teh banget bodoh, jahulan banget bodoh. Maksudnya kumaha paling banget bodoh teh, bodoh pisan kumaha. Maksudnya terboga nyaho seetik oge banget bodoh, kumpul bodoh jenuh bodoh. Tak bodoh tamah bodoh, tu banget bodoh, bodoh yang ngerti. Bodoh tamah bodoh, bodoh. Tamah dari bodoh, bodoh dari, bodoh ini. Wah, ya bahasa nyaho mengesan, wah, mang ayat nyaho mengesan. Nyaho jangan senyaho, lawan anak. Iya mah antara nyaho jangan senyaho, ayat itu, wah. Lapan itu bisa kumpul, wah bahasa nyaho mengesan, wah, nyaho mengesan. Arnya mangsan mah teu nyaho teh. Dangke teu nyaho bener mah teu nyaho engges mah. Padahal rambiang-rambiang asa inget aya henteu weur kitu. Padahal ari inget jeung teu inget teh teu sabalikna. Wah ya bahasa inget mangsan. Wasiluhu ari kasimpulanana itu kaol eta anal abda sanyana si abdi. Sipatuhu ari sipatna itu si abdi ada piatu anu bangsadat. Ya aritu sifatu datia eta anak syukuran wal kamalu ari campurna eta aridun anu anyar datang lau kasih abdi wal aridu ari anyar datang eta nuksanun kurang titahkiki dina sanyatana watakdimuhu ari ngahenakeun anu musoni pahadata darua kana ye DPDP wal iftikoro jeung kana banget butuh baina yadai duaihi dina ahreu dina payunan duana itu musanit liakuna supaya kabuktian naon dalika itu iftikor eta arja leuwih ka arep-arep dijabati kana jabat nu matak ngaku butuh ye panaripang ari anu sabab cenah sabab dijabah doa teh pan aya 10 geuningan. Nah syaratna dijabah doa teh kitu mun gejali teh 10 pang gede-gede na syarat anu 10 teh nyaeta iddiror, iddiror teh iftikor banget butuh. Entah kelamun menta ke Allah teh urang kudu banget butuh, bari banget butuh, ngarasa fakir. Ari banget butuh di dia, terin banget butuh karena dipenta, banget butuh duit, teh menta duit lain gitu, banget butuh ke Allah gitu. Karena iftikor nanti kalah ngarjana nanya, banget butuh teh kasa ke Allah. Sama bener kuring tebisa nganyumponan pang butuh kuring. Pada teh fakir artinya ngaku fakir teh semoga bisa gitu. Gusti abdi teh ngaku teu boga duit, matak minta duit lain kadinya artinya anak kare salah. Abdi teh teu bisa nyumponan kabutuhan abdi. Maka abdi teh banget butuh ka Gusti dengan Gusti wungkul nu bisa nyumponan kabutuhan abdi tah kitu iftikor. Tah nu matak aya dina hareupeun doa Ilahi anal jahi Gusti abdi teh teu bodoh. Yaitu nangkabna, yaitu nemongkan anak iftikor jeng tadoru ke Allah. Sebab tadoru jeng iftikor teh, itu teh kasukan sawarehna syarat na ijabah doa mentak. Lamun ngadu'a bari iftikor teh, itu teh panglui ke Arab-Arab na ijabah. Kala ngadawi Sahal bin Abdullah. Sahal bin Abdullah ma'adharo tengah dohirkan sa'abdu sa'abdun si abdi. Pakrohu kana kapakiran itu si abdi. Ilalohi ka Gusti Allah fi waqti doa dina tingkah ngadua. Isein dina hiji perkara. Yahulu anu asuk itu si abdi di kana itu si. Ila kola an ngadawu. Allah Ta'ala li malaikatihi ka malaikatna Allah. Laula Allah yahtamila. Lamunai gente. Ngantesan naon kalami kalam dawuhan kami la ajab tuhu tangtunga ijabah kami hu kaitu si amdi cek Sahal bin Abdullah lamun jalma ngadu'a bari iftikor ka Allah dina tingkah ngadu'a anak malaik ma Allah Ta'ala maka ngadawuh ka malaikat laula Allah yahtami la kalami la ajab tuhu labbaika
Lamun segmah henteu matak jadi teu pantes, omongan kami henteu istimal gitu. Omongan kami langsung ngajawab kami labbaika. Nya cenah ku kami dijabalah tah kitu. Ngan pada meureun ari Allah ngobrol kitu mah. Ari Allah langsung ngajawab kitu pan. Jika Allah teh aya soraan aya harapan so eta teh jawabanna teh. Labbaika. Teu istimal ka Allah. Gusti abdi teh nyuhunkeun di pajukeun usaha nya lah lamun imkan mah jawab teh kitu lamun sesuai mah kan kepada teu istimal lamun henteu henteu istimal lamun teu matak jadi teu istimal kitu teh tangtung ngajawab kami teh labbaika kitu jadi atuh hakikatna mah kumaha eta jang balas kitu nah lamun jalma anu dibuka kana kalam madlulna Allah dina nalika ngadua bari itikor tangtu bakal dibuka hijab hatena kana tangtu bakal nguping rohanina kana kalam madlulna labbaika mun dibasakeun kuna bahasa urang kitu nya lah kami dibere centah kitu jadi apa geus urang ukur sana jan 110 ayat leungit hiji we itikor leungitna tah teh ijabah teh jadi pang gede-gedena rukun ijabah syarat ijabah doa teh naon itikor itiror banget butuh ka Allah jadi urang teh kudu banget butuh ka Allah sangkan banget butuh ka Allah urang ulah ngaku boga Gusti abdi hayang dipokorin rezeki nu jembar nah urang teu bisa ngajembarkeun rezeki ka diri sorangan nu bisa teh ngan Allah unggul maka butuh lagi abdi teh ka Gusti unggul jadi butuh karena rezeki teh ele ku ka ele kan ku butuh ka Allah jadi leungit rezeki na maka lah batur mah kitu dina ngadua mimitina menta mimitina ngadua depan sok menta dunya tadi na akhirna kulantaran dina ngadua na ittiror ka Allah jadi poho kan dipendana na mah seperti penting sabuna banget butuh ka Allah seperti penting kan di pentakeunana ibadah we siap di malah asal Gusti ridho we ka abdi dan baiklah temere ge nyeting maca ridho we jadi neangan ridho Allah abdi menta usaha maju ge da eta harta teh rek dipake ibadah ka Gusti sangkan meunang ridho Gusti Gusti teu ngamajukeun usaha ka abdi asal Gusti ridho we ka abdi langsung kana persa kana naon kana daerah inti pan geus tadinya mah ari urang dahar keur anjing. Supaya jag-jag. Mending mana dahar teu jag-jag jeung teu dahar jag-jag mun mana? Lamun ayeuna hayang dahar wae mending jag-jag ge eta mah tujuanna nikmatan dina dahar. Ari urang mah dahar teh jag-jag teh mah Gusti teu dahar geus jag-jag we. 10 tahun teu dahar asal jag-jag geus Gusti daripada dahar terus jag-jag gitu. Nah, seperti itu. Ilahi anah filafatad birika wallahu a'lam bissawab.